Salamatul insan bihifdil lisan. Salamatna manusia itu gumantung karena sejauh mana mampu ngajaga kana lisan. Ayeuna urang ngambil contoh dina rumah tangga, salamatna urang tina papasayaan jeung salaki, salamatna urang tina papasaya jeung pamajikan, tah berasal tina kumaha urang bisa ngajaga kana lisan urang. Da sabab tina lisan sok kaituna lumpat kana perasaan. Tak gilinga aya paribahasa, boro-boro manusia lauk oge bakal salamat lamun eta lauk mampu ngajaga kana bahanna. Tarok ayeuna misalkeun aya nu keur ngeuseu, lamun eta lauk mampu ngajaga kana bahanna, kana bibirna eta lauk teu untab-untaban, pasti lauk bakal salamat dina useup jalma nu keur ngeuseu. Atuh komo ayeuna jalma, jalma boga akal nu sampurna, lamun ieu bibir, lamun ieu lisan mana mending coba tanpa disaring jeung tanpa make aturan, maka wayahna urang bakal cilaka.